Rasul. Hei rakyat Sunda, ieu kula datang rek nepikeun hiji pamenta kula ka Randika. Kula hayang nenjo Sunda ngahiji dinu laku lampak jeung paripola. Sadogdog saigo sapihanea. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak. Kacai keur susuci, kadarat keur ibadah. Wiji amanat kula sing inget jeung kade poho paku sarakan. Kula paing-aing, kula asa aing ngarasa pangjayana, asa aing pangkakoncarana. Randika salaku orang Sunda, hirup teh kudu unik kembang, ulah julit ati. Hei rakyat Sunda sakabeh, sadaya suhu putu Siliwangi, boh nu di Priangan, nu di Cirebon, nu di Banten, oge suhu putu sadayana, anu aya di Buana Panca Tengah. Kula mihape, kade pisan. Kula silih pagentreng jeung sesama putu Siliwangi. Ade goreng masih dulur sorangan. Mun salah gancang omean, mun bener gewat tuturkeun. Kade ulah jadi putu Siliwangi nu munafik. Poho kalembur, patuh Banjar karang pamitangan. Poho kagelung. Kade ieu Randika sing inget di mana? Keur di mana? Jeung reka mana nitip pula negeri Sunda anu endah ni HP nya barudak